Oh, boleh. Patai. Mana kunaon aduh kalau sasari kieu aduh. Kan geus dua, dua dua eta teh dua mana teh. Mana kalau di dieu sasarean atuh. Oh labung. Itu kunaon tai? Aduh. Wah, hebat mana kuat tai euy. Mana wah dulu kan apa? Hebat lah. Ayo tuh ah. Oh, ayo. Ayo. Tuh, dua bawa dari mana? Mana eta pak geblug terus goreng heeh. Untung mana kuat euy. Hebat. Aduh lah. Duh, heeh. Iya. Yo. Pakai buat pakai. Oh, heeh. Coba kulit lah, yuk. Yuk, ini. Si Otoy, kumaha ngurus merina? Meri teu nog-nogan wae ieu teh. Ah, teang ieu mah ke kanangna. Kasep maneh ieu. Si Otoy teh kumaha ngurus merina ieu teh. Padahal mah ieu teh meri teh bibit unggul. Tapi si Otoy na kunaon ieu meri teh alus-alus. Le. Eta aya botol Marjan, teh gelas, jang naon meri dibere teh gelas jeung Marjan. Dibanding aya tespek sagala ieu Otoy nanaonan. Ka mana si Otoy nya? Duh, geus kieu nya. Penyakit geus datang, rieut sirah, irung pilek kieu, aduh. Alhamdulillah masih ada aku obat ku Gusti Allah. Masih kena sayang kok kuring Gusti Allah, Allah Akbar. Rieut kieu. Obat kitu tah. Alah, heeh, tai euy. Kebeneran otoy teh teh. Geus udah ieu berapa? 20 tahun keur nogan-nogan tai. Ah, jeung hayam kawinkeun. Ah. Nogan ye. Ah. Ayo tai. Uang kawinkeun heula tai. Oh, kopi. Kopi heula tai. Ame cenghar tai. Kopi ngeunah kopi lagi atuh tai. Mantap tai. Geus ayeuna mah tai. Uang ka penghulu, uang ka si Lepe. Uang kawinkeun tai. Alah, tong hariwang masalah mas kawin mah. Aya. Ih, lain lain eta. Pantes di CRT. Tai, kopi dua tai. Oke. Kopi tai, dua tai. Tai, tai. Oh, tai itu diharapkan imam meri sama hayang. Jadi kawin win win win. jadi kawin. Meri otoy jeung hayam otoy jadi kawin. Eta Bos Jupri, Bos Jupri bakal nogan ah. Maknya Bos Jupri nogan Rina tuh ah. Suganan meri kawin jadi nogan. Anu si otoy mah anakan. Alah, aya yang mawar itu nya. Aduh. Geran pisan ieu. Kuring geus lila can panggih jeung mawar. Ah, sekalian ah, ngakeun kabara kumaha. Eh, neng mawar. Pak RT. Nuju naon? Ih, ieu Pak RT mawakeun ku popoe. Aduh, aduh, nya kumaha? Damang kabarna? Alhamdulillah, samulihna Pak RT. Alhamdulillah Pak RT damang. Manawi atuh Pak RT teh tos ti mana? Ah, biasa Pak RT mah tos nyidul ngaler kontrol warga, neng mawar. Alhamdulillah, kumaha tuh enak warga teh? Alhamdulillah nya aya nu daramel aya mah gitu lengkap gitu terus aya teh nu ngalanggur gitu aya mah alhamdulillah gitu. Mun atuh syukur atuh. Muhun. Atuh Pak RT pami kitu mah sindang heula atuh ka bumi urang ngopi heula. Oh, oh, hayu teh mah aduh. Sangat pisan Pak RT ngopi teh anjing. Oh, Pak RT. Muhun, aduh. Muhun atuh yuk. Muhun, mangga. Eh, yes, Pak RT mah nyerakeun. Iya atuh isin atuh ka mawarna. Kuring euy. Kontrol warga nyidul ngaler, aya mawar pernah dikasih kopi, aduh. Asa atuh kieu. Alah, alhamdulillah. Ari sabagian mawar teh sama anak tuh nya. Puguh Pak RT 2 kali puasa, 2 kali lebaran si Akang teh teu uih-uih geura. Aduh, pantesan cara katingali atuh. Ngabar. Pas Bang Toyib wae tara mulang-mulang atuh. Rasana meureun pamegat jadi awewe na. Karunya neng mawar dieu atuh. Tuluy-tuluyan meureun mah keun we tos nasib neng mawar meureun Pak RT. Karunya pisan tuh.